Bismillahirrahmanirrahim. Cek sirna Abu Bakar Siddiq ketika kaulah ngadenge bahasa Kangjeng latasan innallaha ma'ana awak kaulah seperti teu aya nu ayangan Allah doa nu mantap lamun urang geus merasuk kaasupan cahaya ilahi ku ayat latasan innallaha ma'ana ulah sieun ulah prihatin ulah sedih innallaha ma'ana Allah bareng jeung urang deka mana bae ge beurang peuting naon bae nu dihadapi ku urang kota kampung leuweung tetep moal sieun sebab urang bareng jeung nu bogana inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun wala kasieun lamun geus kasorot jiwa urang ku hiji ayat ieu bae latazan innallaha ma'ana cara Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ya kari sok geura usahakeun ku urang supaya ayat ieu teh nyorot ka awak urang supaya karasa Allah bareng jeung urang hirup urang hirup Allah roh urang roh Allah ketika Kangjeng Nabi Adam dibaringkeun ditiup rohna wa nafakhtu fihi mir ruhi lamun Kangjeng Nabi Adam ditiup ku Gusti Allah make bahasa wa nafakhtu fihi mir ruhi eta teh terus anak incuna ge termasuk urang berarti kan urang geus aya di diri urang Gusti Allah tinggal nyingkab-nyingkabkeunana supaya karasa bahwa Allah bareng jeung urang ilah kudu perjuangan kudu diperjuangkeun ngaleungitkeun karesep deuleu mata ngaleungitkeun karesep denge ceuli ngaleungitkeun karesep ambe irung ngaleungitkeun kalazatan nu dirasakeun ku leta alhasil perang ngalawan kemewahan dunia ninggalkeun dunia kara kurang bisa jaba ka alam eta alam aslina urang fa nafakhtu fihi mir ruhi ditanya tentang ruh temenang nanya yasalunaka anir ruh kulir ruh min amri rabbi nu jelas ga aya amri rabbi urusan Allah di awak urang roh urang bisa kiceup aya rohan urang bisa denge aya rohan cabut geura roh urang moal bisa kiceup paeh ngaranna modar ngaranna ku ari urang disebut jelema sota aya rohan kaluarkeun roh mayit ngaranna bangke ngaranna bau geus jadi bangke mah aya keneh nu hirup geus bau aya maka moal karasa ma iya Gusti Allah kurang moal karasa babarengan Gusti Allah jeung urang padahal ma wa huwa ma'akum aina ma kuntum innallaha ma'ana la tahzan innallaha ma'ana geus jelas kan berarti satungtung urang masih kene bergelimang kecintaan terhadap dunia moal aya rasa babarengan jeung Gusti Allah ulah boga dunia lain ulah boga Sayyidina Abu Bakar sakitu sugihna nu kamari perang anu ribuan onta Sayyidina Abu Bakar Siddiq moal bisa mere ribuan onta lamun susah Sayyidina Utsman ribuan onta atuh kan sugih berarti tapi anggapan di kolbu urang terhadap dunia ulah aya secuil-cuil acan sabakat tuluy beraca jeta macana hese kos kitu mah atuh aya elmuna boro-boro urusan kos kitu maca ge itu mondok mah moal bisa tapi lamun mondok mah urang jadi nyaho oh ieu ngaran amil ieu makmul nyaho ya amil labzi ya amil maknawi kan nyaho tuh geus urang lamun nyaho lamun geus ngaji amil geus nyaho ka ditanya di lembur heuy aya amil aya sabaraha di lembur kula mah hiji jamil tuh dah sia mah aing nanya ka mana jawaban ka mana tama amil tukang mandian modar ka mah oh siapa teh Masya Allah karim hebat innallaha ma'ana ya Allah ya Rabbi tapi lamun urang geus miceunan dunia teng urang asup dengan sendirina ka alam eta katempo babarengan Gusti Allah karasa
sakumaha jelema nu diangkat jadi wali-wali Allah berjuang tanpa pamrih paeh kajen sareng Syekh Ja'far Shiddiq lu aya di Semarang nu kurang di Zarahan dibawa teh bangke lah berjuang ngaluhurkeun agama Allah gugur di medan laga begitu dibawa di Pandian ulah di Pandian sebab ieu syahid seungitna luar biasa tanu kurang di Zarahan Kudus Masya Allah kan paeh masalah tetapi hirup urang masih bermasalah teu pernah nyaho ka Allah teu pernah ibadah anu mantep teu pernah kadeuleu ke mahagungan Allah padahal ayat geus jelas la tahzan innallaha ma'ana Allah bareng jeung urang cek Gusti Allah cek Kanjeng Nabi ulah sieun-sieun ulah prihat tenang langsung tenang Sina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Masya Allah tahan iyalah lu kurang dek di hawalan teh jelema nu geus datang ka urusan ruhani sebab diurus rohna urang makan ku ari teh urusan awak we kumaha ceuli supaya sehat kumaha mata supaya sehat salah atuh henteu dahar tadi di mana keberang di mana urusanna kan ka awak-awak keneh bae kendaraan nu ngeunaheun ditumpakanana lumana iman nu aya ASEAN hotel nu aya ASEAN urusan akan ka awak keneh bae iraha deuk urusan rohna satungtung urang urusan anak kos kitu bae moal datang ruh urang kana asli fitrahna anu fitrah teh kan suci tah ieu urang teh ngaji lah maca kitab matu asal pesantren ge barisa lah ngahartikeun matu kan geus babari jasa dah komo nu teu ngaji mah geus pokona mah ngarti teu ngarti ngaji pokona mah sebab boga janji aing mah macam-macam lah sama komo awewe mah aing mah ngarti teu ngarti lain eta maksudna balanja mara macam kan teu tapi lain eta maksudna ruh supaya kenal ka Gusti Allah bahasa kerenna ma'rifatullah di bacaan baik kitab tidak ma'rifat sugan ngadengekeun mah jadi ma'rifat ieu tah oh nu tadina teu hayang salat jadi salat tadina henteu make rawatib jadi make rawatib nu tadina teu ngeunaheun salat jadi ngeunaheun ta eta makna ngaji teh kos kitu la tahzan innallaha ma'ana supaya karasa babarengan Gusti Allah jeung urang teh arahan ku urang aya kerumunan wali keur diriung-riung ku muridna opatan nyana keur ngajelaskeun tentang ruhani dina ngajina sanget tadi jelaskeun tentang ruhani carana dina zahirna matu zikir bil lisan zikir bil qalbi dicaritakeun tentang zikirna jahar jeung khofina caritakeun dipraktekeun terus pas waktu zuhur azan didengungkeun masih keneh ngaji keneh beteng teng lewat datang ke jam 2 muridna ngabejaan nyana seuri bae geus besek salat bae akhirnya murid nu 2 salat berjamaah nu hiji nu 2 mah teh jeung guruna masih nyaritakeun keneh bae nyaritakeun tentang ruhani datang ke asar anu di masjid jeung muridna nu 2 teh kieu we berarti guru aing teh salat sakeuna ye jeung muridna deh nu 2 waduh manya aing guru kan teu salat wah cangcaya kanyahoan tah ku guruna kacangcayaan murid kan nyahoeun guru toriko anu geus jadi mah nyahoeun cangcaya murid asal cangcaya bae suudzon moal jadi geus kajian lah dihampura tapi ku guru dihampura datang ke asar di titade salat nyana masih kena nyaritakeun roh sieun mah salat deui bae ka ditu barang salat didoakeun ku guruna teh ya Allah ya Rabb karunya murid abdi bere Gusti paham tentang ruhani nu 2 can paham tentang ruhani bere Gusti ku manjur-manjurna doa guru seorang wali rakarak benang 2 rakaat nyana dibere kabuka treng muka perasaan begitu muka nyana nyahuun ka hate-hate jelema nu keur salat hate-hate jelema anu di luar salat
kunyana kabayang dua baturannya nu duaan teh ya sanajan keur salat hatena teh lain ka Baitullah jeung deui jamaah-jamaah kabeh dibere nyaho tah ku Gusti Allah bahwa ieu nu keur berjamaah teh hatena aya anu kakarung aya anu kakarimun aya anu ka motor beat aya anu sekupi anu jahe macam-macam ya cek jalan teh gila aing kos kitu teh di jero salat teh dibere nyaho barangnya neuleuh ka guruna nu keur gaji bae terus bae di jero kolbuna aya Baitullah murid nu duana aya Baitullah ceuriknya na di dieu langsung beres salat minta hampura ka guruna langsung hampura tuan hampura seri guruna dengekeun ku sia geus teu nyaritakeun naon deui salat teh aya salat dohir cara sararia salat kadeleuna teh ruku sujud beuh tarang mani hararideung horeng di jero kolbuna mah karunggoni malul karimun dibabawa ku sia Fortuner dibabawa ku sia urang Karawang anu handapeun bibirna aya hunungan masa keur salat kabayang itil teu beres salat teh kudu zahiran wa batinan cak buru teh tah aing kadeuleuh ku sia teh salat tapi aing nyaho sia dibere deuleuh bahwa di hati aing aya Baitullahan tanyakeun coba ka masjid nu sejen coba tanyakeun aya aingna eueuh kegeraan benyana nanyakeun ka ditu hampura ahli masjid di masjid di dieu tadi aya nu salat tamu teh aya sak kiai masyaallah kadeuleuh manyana teu salat magahan ngaji be horeng di masjid sejen mah salat mantak besing ke Haji Pendi kadeuleuh teu salat langsung rantai bae ngajnun ni mah majnun nu badak ruhani beberes heula langsung manehanna nyarita mama hayang beres ruhani teh kumaha hiji ulah ngadahar duit ti pamarentah najis satungtung maneh ngadahar duit ti pamarentah moal dibuka hijab emang haram duit ti pamarentah ulah nyaritakeun haram halal sia aing guru ruhani nyaritakeun halal haram lain urusan rohani pikih sama kos kitu mah ieu kan lain urusan pikih urusan kabuka rohani ke dibahas di bahtul masail tah mah tama syariat tama kos kitu sia dek durut ka aing ulah ngadahar duit ti pamarentah kabuka gerah hijab sia satungtung aya duit ti pamarentahan masjid ngalaknat ka sia ketika sia dikasup ka masjid renungkeun ku sia susuci tina najis mah ku sia dikumbah susuci tina hadas mah ku sia geus diberesan tapi kunaon hate sia masih keneh aya dunyaan tapi kunaon beuteung sia masih keneh aya duit pamarentahan dilaknat sia teu kudu ku Gusti Allah ku masjid sia dilaknat hampura mama kalau lain ka aing aing bangan rang-rangkeun doang sok sia lamun sia terus endek beneran sia ka Allahna ku aing moal ditutupkeun hate sia tapi lamun sia dek datang ka dieu doang aing ngadoa deui ka Gusti Allah aduh Gusti ulah mama bukakeun bae hati abdi bukakeun sing bener sia beat ti mimiti ayeuna ulah sok kadahar duit pamarentah kumaha ulah kumaha sia mah kumaha gadeh mah lamun dek balik deui urusan halal haram urusan apa iki bahas usia di majelis salim bahas usia tuh di pendopo bahas usia sadaekna ngadu dalil usia lain urusan ieu mah urusan rohani hampura hampura segala sia guru ruhani leuwih galak tibatan panglima perang guru ruhani leuwih kejam daripada panglima perang aslina manusia mah roh anu diciptakeun ku Allah leuwih awal di alam roh awak urang mah ieu mah taneuh menang nyeut
tidak turab minha khalaqnakum ti taneuh aing nyeun sia wa fiha nu'idukum aing bakal ngabalikeun deui ka taneuh ti taneuh ka taneuh urang kasep tinggal kasep kubur jore tinggal jore kubur gelis tinggal gelis kubur nu jore mah geus hirup kene ge kubur bae presiden kubur bae Pak KPRT mah geus hirup-hirup kubur abak kubur bae kabeh tina taneuh balik kana taneuh ai anu roh ai aslina manusia roh aslina mah urang awak mah tina taneuh dibalikeun ka taneuh kubur macam-macam kuburana aya anu dina beteung buaya beteung maung beteung gajah macam-macam aya anu di padang bak dibalikeun ribuan manusia ku ari teu puguh kena tsunami wallahu alam di mana ragag di kapal das jadi abu kabeh tinggal eta mah sapira awak min turabin ila turabin aslina manusia roh berhadapan langsung jin Allah roh ketika orang maut cirina ketika orang paeh keluar roh awak geus teu disebut jelema deui mayit ngaranna jenazah ngaranna bangke ngaranna dek dikamanakeun mayitna dek dikamanakeun jenazahna dek dikubur di mana bangkena bangke urang aslina roh urang manusia mah roh anehna jelema kunaon ngurusan awak bae nu bakal dikubur roh tepatnya diurusan bloon jelema ketika jadi pejabat jana ngurusan awak bae di kantor kaimah ngurusana duit sakadar jang beuteung dahar hilum poka salat roh aslina jelema ketika jana pae dikubur bupati tinggal bupati gubernur tinggal gubernur jenderal tinggal jenderal presiden raja tinggal raja roh nu berhadapan jeung Gusti Allah kunaon sia teu pernah urusan roh nu bakal babalik ka Allah tah kagoblogan jelema teh di dieu ngaji teu daek roh gering roh teh gering awak mah kadaharanana sang daging minum jang awak kurang sehat ya be komplek ayo sia aya koreng-koreng panasilin babari teh kos kitu mah tuh ayo urusan bae awak ayo urusan Gusti awak unggal peti hudang KHS ka hudang deui urusan awak malulu anu engkena bakal dikubur nyawa zarah nyawa eueuh ke urang geus paeh mah roh urang kunaon teu diurusan teu dikenalkeun ka Gusti Allah diajakan ngaji harare sejasa cak Allah ieu haram ditabrak bae cak Allah ieu ulah ditabrak bae cak Allah ieu mah ulah atuh ditabrak bae cak Allah ieu pagawe henteu ieu atuh kerjakeun henteu roh ngejerit di jero awak urang teu diurusan emang kumaha gitu nu mantak ieu urang ngaji teh ieu kuari keur mere dahar roh kena yakin ka Allah hujan-hujan ge daratan urang teh keur ngurusan roh kedangeun lintuh roh urang aya nu di luar mah nya roh diurusan nya awak diurusan zahiran wa batinan nya nama eta cak nu di luar aing deui bae sial aturan makan urusan roh urusan awak wayahna puasa heula heuh kuari mah keur roh we urusanana awak tinggalkeun ni mun teu pat teu ieu mah nya ngariung we opatan ngeunaan jeung urang ngaji di dieu nya barang di dieu bacang geus beak 50 di dieu ambo budak malah mun aya keneh mah tukang bacang aya keneh CF di bak asana balik moal bisa hudang nya babarieu ieu ge paeh 70 satu hari satu malam yaumun wa lailatun
dipertayakeun kunaon make jeung disiksa Gusti. Qala Ibnu Abbas, cek Ibnu Abbas nu mantak disiksa li annahum lam yuzailu qaumahum hina abadul ijla. Bongannyana teu pernah misah ti kaum anu nyerembah kana anak sapi. Bongannyana teu pernah mentolelir ka jelema anu inkar. Bongannyana teu pernah dakwah cicing we nyalametkeun diri saat batur munkar, saat batur inkar, saat batur maksiat, saat batur nyembah ka pedet nya nama nyalametkeun diri bae geus ka Gusti Allah eta teh bagus tapi disiksa bae tetep ku Allah. Ieu hesena jadi kiai di dieu ngomong salah teu ngomong salah. Di akhirat teh akan di akhirat ge karumpul kabeh di mahsyar. Ain geus bararagus bageus ngeunaheun jasa timbang saha ngaran Abdi Junaid digali salat puasa nang di saha sia ieu salat puasa nang di kiai bagus mana kiaina Kiai Abdi bagus ya surga ngeunah Ahmad sia gade timbang sia bagus ieu salat jeung puasa nang di saha sia nang ti guru Abdi sia hirup ka zamanan Kangjeng Nabi Muhammad henteu sahabat henteu abdi mah zaman kiai anu gerakan kiaina aya sia bisa salat bisa puasa berarti berkat kiai bagus sia salat sia surga kan ngeunaheun mantep hayo kabeh yo ditararanya salat teh bagus zakat teh bagus segala rupa bagus ditanya nang saja kiai pengajian di mana sia di anu bagus surga ngeunaheun tak jawara timbang jawara salat minus 0, derajat puasa minus 18 parah sedekah minus 20 min kabeh peribadatan puasa zakat salat minus Masya Allah main simpong wow 100% bener remi mantap rolet mantap kasino mantap domino ayah kabeh Masya Allah mabuk ayah maling di pabrik loba ngaduk kotok ayah jawara saya ngaran prengki abdi nang saya ngaranan prengki lah nyonang sa loba kata abdi mah prengki predi batu sabaraha genep cik malaikat anu nimbang amal saudara-saudara sekalian seluruh manusia yang hadir di mahsyar ini bahwa yang namanya prengki ini telah dihisab ternyata kebaikan-kebaikannya minus dan maksiatnya positif. Dengan demikian nama prengki akan digujubarkeun ke neraka. Apa itu gujubar, Pak? Jangan saya keluar, jawara teh keluar jawara. Barang keluar malaikat. Enon sia. Abdi mung sosoranganan ka neraka panas. Deuna ge cek saha neraka teu panas. Sia hayang saha ka neraka. Jeung kiai. Anjeun kiai panggil ka dieu kiai panggil. Abdi mah geus jelas ka neraka tapi abdi hayang bareng jeung kiai.
cak malaikat atuh lain barang jeung kiai kuduna jeung para jawara deui siapa barengan jeung tukang jimplong tukang remi tukang eta kuduna jeung eta eta mah jelas tah geus teu kudu diteangan engke kapanggih neraka pinter kan jawara mah ngomongna pinter nu kos kitu mah engke ge araya engke ge sasalaman ke di neraka kabeh araya ieu mah kumaha kiai ndek naon sia jeung kiai mah jeung moal ka neraka henteu panggil heula kiai panggil ka dieu sia zaman kiai saha abdi zaman Ki Fudoli Ki Fudoli geus gageter-geter wah aing ka neraka oge cek teh apa aku jawara sial-sial ting nasib aing cek ciut Ki Fudoli di dieu cek Ki Fudoli ulah kula bae atuh jangan bareng jeung kula Ki Nurjaya aya Ki Wahab aya cek aja loba kiai ulah kula bae henteu cek nyana kula nu deukeut ka imahna imah Ki Fudoli aju datang iya Ki Fudoli bener naon si jawara nah barengkeun jeung kula Ki Fudoli ka neraka engke heula masalahna naon heula sak malaikat naon ya tuh ieu mah tulisan Ki Fudoli nama aya tah salat bagus puasa bagus zakat bagus haji bagus umroh bagus sanajan nya ngariung sok yang berkat tapi dah geus dihampura tah mah geus mah dihampura ieu mah bararagus sakeuna teh tuh ayo ieu bararagus ieu naon deui aya keneh malaikat sing jeli atuh jawara mah sial bae di akhirat ge tolol jawara mah sekos di dunia bae ngotot bae jawara mah ngotot aya naon di sia jawara kieu malaikat kula memang sadar tukang kitu bobok tukang taro kula kan tukang ngadu kotok di tukangeun imahnyana tapi kunaon nyana teu pernah ngalarang kula diantepkeun ku nyana nafsi nyana ceramah ka batur nyana ngaji nyana magahan santri ngariung kula ngadu kotok ditungtungeun imah lah kahalangan sababara imah tapi kula diantepkeun teu pernah dilarang nah ku gara-gara nyana teu pernah ngalarang kula terus ngadu kotokna dengan tidak pernah melarang hijikeun jeung kula ka neraka waduh cek Ki Fudoli sial-sial teh nasib aing cek nasib aing jadi kieu tanya deui mail sia Ki Fudoli emang bener henteu pernah ngalarang henteu emang kunaon sieun kula kanyana sebab dia nama jawara bae kiai mah pokona mah tugasna ngalarang urusan kabelah dituna dek nurut dek tenurutkan lain urusan kiai aing main gapleh diantep aing main remi diantep aing mamawa imah ka imah hareupeun nyana lewat kunyana diantep aing adu kotok diantep aing nuntut ka pangeran dengan nyana ngantepna ka aing tetep kudu bareng jeung Ki Fudoli ka neraka jahanam aduh cek Ki Fudoli aya bae akhirnya bebe aja ka Gusti Allah Gusti kumaha ya hijikeun tetep hijikeun ieu nu beratna teh nu berat teh kiai teu ngalarang munkarat dihijikeun ulah naon garang-garana ngeunah sebab naon dititahna ge amr ma'ruf nahi munkar nu tadi mah nu dititah ma'ruf narurut surga kabeh nu narurut ngararaji di majelis narurut di podium ngaji narurut surga tapi jawara anu henteu pernah dilarang lantaran sieun ke lantaran naon ke tetep bae nyana engke ngadakwa ieu nu beratna aya ieu ya ayyuhalladzina amanu wahai kiai-kiai nu di Bandung nu di Garut nu di Tangerang nu di Banten tenang
tenang abeh maneh tetep henteu ditanyakeun ku Gusti Allah. Alaikum anfusakum, urusan diri maneh bae. Kajeun teuing batur mah heulana. Kajeun teuing batur ngeridit maneh mah ulah sok ngeridit. Mun endek nu leuwih gede bae ngeridit. Batur mah kajeun teuing ngahalalkeun bunga bangge maneh mah ulah. Batur mah kajeun teuing invest daging ge sia mah ulah. Alaikum anfusakum. Jang sorangan bae heulanan ku. Alaikum anfusakum. Dan kena mah ku ari mah ye laifazuha jaga gitu wakumu bisolahia diri sorangan rapihan tentang awak supaya awak maneh terapi sesuai jeung aturan syariat. La yaturrukum man dhalla moal ngabahayakeun ka anjeun jelema nu sasar. Sasarna jelema nu sasar, bodohna jelema nu bodoh, nyacadna jelema nu nyacad, moal ngabahayakeun ka anjeun. Idzah kadaitum di mana anjeun geus menang hidayah. Lah jatuh lain teh nya hodek dakwah teh naon nu deuk didakwakeun. Aing ngalem ka camat jeung ka bupati Doraka. Jasalah nyanana ngalem ke presiden Jadoraka. Teu mampu ulam alam kitu teh daripada urang yang ngalemnya disiksa di akhirat. Maningan dakwah nu bener bae, dakwah nu bener ditangkep sia nyarita-nyaritakeun kitu. Dianggapna sebagai makar, sebagai penghalang kemajuan negara terutama di Indonesia. Komo orang-orang intelek mah segala doktorandus, segala profesorus. Ulah mah inget kana is kitu teh sok aya inget jelema kiai ortodok. Kiai ortodok ditanya begitu kepemimpinan mimiti militer kemudian sipil kuari militer ditanya kiai ulah bandingkan ku kiai naon ieu pemimpin orang maning militer apa maning sipil ceknya nanti lah militer mah endek militeris endek sepilis sarua bae ceknya nanti cek anu nanya pan sepilis aduh mal ngarti orang ketos mah sama yang intelek bet mah. Eta teh baru ngomong-ngomong kos kitu teh da aya non kitu ngaranna aya tijalikeun. Cek ieu teh militeris dek sepilis sarua bae. Pan jadi kieu atunya. Ieu mah kudu ka dokter atuh mah. Daya teh geus teu daya teu upaya. Teu daya teu upaya. Sementara masyarakat teh akan hayang nu asli. Coba adapun pelaksanaan mah kumaha kuatna bae neangan sakumaha lauk neangan cai lauk teh sebab lamun dicai hirup lauk teh masyarakat ge saurua ketika orang macaan Al-Qur'an coba nurani ieu ka mana masyarakat neangan nu asli ka mana ieu teh nu asli lauk di mana geus manggih cai oh heran tentrem masyarakat manggih nu asli sarua bae adapun pelaksana mah datang ka imah nanya ge atuh bingung ieu aing heran ieu cenah cekna aing ngajeger-jeger mah jeger-jeger kredit motor aing teu daekeun lunas asa jasa ya merontanya nah aduh aing kumaha ngalamun bae satu sisi butuh satu sisi haram kumaha kami jaga pemajikan neng jadi ngredit sakieu haram ieu kumaha lah udah didengekeun butuh geledeg kenca datang tuh ceknya nanti ingin tadi nama negara ada bener baik aduh hese jasa aduh neng orang ngawarung itu pan modalna tibang ajo cek kiai ge eta ngeridit gitu haram cenah urang ka neraka mal kebal di neraka mah kebal itu dia mah urang isin bantu untuk boga motor-motor aja geus sudah dengekeun ngajina pindah atuh ka Kiai Golkar kakak tinggal salaki be aing salah milih tanaon pamajikan ieu kieu amat sih pemajikan diajak ngaji ka Cilongok ngaji ngaji dibonceng ayo bonceng lain ngaji milihan aduh barang datang ka imah teh taka hasil ngaji naon beuh ka sempak-sempak dibeuli dites ku salagina ieu tadi ngaji sia ngadengkeun teu masyaallah aing salah milih asana kajian ku apa nyandung bae gitu ya berat lah mun geus kitu tah eta neangan asli engke jang pertimbangan bejakeun kanu sejen teu percayaan teh beda bae tetep bae neangan lauk teh neangan cai bae mijah disebut teu kupagi jeung cai tentrem lauk
nurani teh kos gitu sebab urang diciptakeun fitrah suci urang teh. Nah lingkungan orang anu ngadidik urang teu bener, lingkungan urang ngadidik teh ngadidik riba, lingkungan urang ngadidik haram, lingkungan urang ngadidik bohong, lingkungan ketika kembali ka nurani deui di mana sih nu asli hayang. Nah ieu ayatna alaikum anfusakum ketika aranjeun kabeh hararese jang nyaritakeun dakwah amar ma'ruf nahi mungkar anu bener lantaran nu ngahalangan anak di kalangan anjeun keneh cek kurang perahyangan mah piring ge tara pake truk jeung kekenceng piring mah jeung piring deui gelas mah jeung gelas deui aya bahasa ti Kiai Hairun gedang hepe menan hepe ku baturna kilok aya gedang hepe katendet ku nangka. Nah iyalah. Nah kudu kumaha tuh alaikum anfusakum diri anjeun sekuatna datang ke mana rapihan diri anjeun ifazuha jaga diri anjeun raksa diri anjeun supaya selamat di dunia selamat di akhirat lain berarti tetanggung jawab ka umat tapi kuari hese jasa nyaritakeun wasi wa kumu bisolatiha anjeun sing rapi hirup Allah maha uninga sebab Allah teh nyeun khalifah pengurus diantara khalifah teh anjeun lantaran anjeun dititipan ilmu tapi kan teu mampu nyaritakeun coba orang nyaritakeun haram di kepolisian moal beres nyaritakeun hukum Islam ku hari di DPR moal beres nyaritakeun haram di birokrasi moal beres ku hari nyaritakeun di mimbar kenceng teuing bahaya nyaritakeun urang di mana hese alaikum anfusakum diri urang behelanan batur ngeridit urang henteu batur bunga bang terus bae urang mah henteu batur invest daging urang mah henteu batur mah boga TV gude urang mah minimal nu leutik bae lah. Mun ditanya yang Kiai boga TV sakieu ge nangaleutik kamari mah gede ieu geus minjum berarti tobat itu tobat. Orenganan HP na gaya TV-an orangnya nama teu eureun-eureun nonton TV boro-boro naon keur ngising ge nonton TV bae boy mah Kiai Golkar pohara mah sih insyaallah ngeun kumaha tuh aya tah ieu geus harares alaikum anfusakum sok beresan diri heula lantaran moal kebal deui urang bakal ngalanjutkeun hirup di dunia nyebrang ka alam itu tanggung jawab masing-masing dibejakeun nu aslina bae la yadurrukum moal ngabahayakeun ka anjeun mandalla jelema anu sasar artina dallud dolin jahlul jahilin mula amatul laimin moal aya pengaruh mun anjeun idzah tada itu geus menang hidayah baca kurang kitab perhatikeun baik-baik urang boga guru batin makomo anu urang teh mantep jasa mun urang boga guru kecuali lamun urang teu boga guru dibaca mah dibaca ta Minhajul Abidin dibaca mah dibaca ta Ihya tapi tetep bae wayah ngalalakon mangalakon teu boga guru encan pernah beat jeung guru teh lantaran pembatalan pan aya can boga guru mah mun boga guru mah pan awas ya ngalengka sia ka arena politik batal sia malek ngalengka sia ka arena eta can bisa tapi mun can bisa ngalengka sia di organisasi eta sia masih keneh kabita ku pamerena sia masih kabita keneh ku pangalemna batal sia moal daekeun lelengkahan ka dieu ih kajet nyana mah nyana bae di politik nyana mah meureun geus bisa di organisasi nyana mah meureun geus bisa sugan sia dakwah sia teh hayang naon sia ha nu sabenerna pan aya boga guru mah kos kitu sia diondang unggal peuting muludan hayang naon nu sabenerna secara batin teh ditanya urang teh hayang naon hayang kebeuli apaan sah cicing sia dieu mah cicing lamun sia eta acuana cicing sia siksa sia di akhirat ge jamun cenah dibayar ge bonong sok kiai teh bonong mun geus kitu dibaca kunyana surat Yasin unggal malam Jumat dibaca kunyana jeung anak dibaca kunyana unggal zarah dipake istighosah baca
ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Tuturkeun ku maneh nabi, tuturkeun ku maneh rasul, tuturkeun ku maneh wali, tuturkeun ku maneh kiai, la yasalukum alaihi ajra, anu tara menta buruhan, tara menta upah. Sedangkan anu sok menta upah mah moal beres, nuturkeunana lamun nuturkeun ka kiai nu teu menta upah mah etalah kiaina wa hum muhtadun, nu meunang hidayah. Taya idah tada itu, idah taya tuturkeun ku sia kiai anu tilok menta upah, sebab eta kiai nu tilok menta upah muhtadun. Lamun sia nuturkeun kiai golkar nu sok menta upah deukeun ku sia ngejebur kabehan sia. Madak kadituna menang kredit ge ngajebur sia, menang cenah riba ge ngajebur sia, tuturkeun sia. Mun hayang nuturkeun, mun hayang ka neraka tuturkeun eta. Kuncina eta ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Dibaca ku kiaina eta di imah bupati, korenganan di jerona teh eta teh nya teh keur menta buruhan. Dibaca ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Dibacana di pendopo hari praktek horeng hayang menta 3 juta sakali maca yasin. Muit tolol kiai goblok. Ayat eta engke nu bakal ngahajar di akhirat ya. Ayat ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Nah sia aing geuri dibaca ku sia, tapi sia kan menta buruhan. Cak ayat aing deuk nyeret sia ka neraka jahanam. Mal kebaliangan 1000 tahun doang yai. Isi dalam baca kusia di pendopo, baca kusia pakai istighosahat, baca kusia babarengan jeung masyarakat. Ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Siana ge menta buruhan, deuk bener kumaha masyarakat, deuk bener kumaha. Nah sia beunang ayo sia nu ngajuna handap pentang Lampon teh nyahoeun. Iya, urang teh butuh penjernihan batin. Alaikum anfusakum cak Gusti Allah mun geus hese hiruk pikuk manusia. Geus hese maneh gerak jang dakwah amar ma'ruf nahi munkar nu diwajibkeun. Jang diri maneh bae ku ari mah. Ulah tergelincir kana maksiat. Pamajikan ajak, anak ajak, lamun boga santri ajak tuduhkeun. Lamun maneh aya nu ngadengekeun pengajian bae bejakeun nu sabenerna. Lamun maneh ayeuna mah dihina bae eureun. Lamun maneh ngaharam-haramkeun kredit aju maneh teu kuat eureun. Di kelompok eta neangan deui tempat nu saja. Lamun maneh nyampaikeun bahwa riba buang bank teh eta teh naon kitu ngaranna bunga bank teh riba haju dicemooh maneh eureun daripada engke mana di sel mendingan pindah tempat bae, pindah tempat. Lamun di mana geus hese balik deui ka imah sampaikeun di imah bae, di imah ge teu meunang nyampaikeun ka anak bae hareos. Eta haram kredit eta haram sok anak nu batur ge ngredit ya si anak nurut ka saha ka bantu lah, apa mah kuno. Aduh, cak dia nanti aing dakwah ka anak orang teu bisa. Ka pamajikan we, eta kredit haram. Loh, kuno. Batur geus naik motor ieu masih kena haram kene we. Aduh. Horenganan ka pamajikan ge hese ka anak ge hese. Alaikum anfusakum diri urang bae. Aing mah sabodo tanya, sia di sarean mah di sarean bae ku aing, jadi dakwahan mah geus, tapi siapan terus bae tetep aing aya butuh mah butuh ka sia. Ngan urusan kos gitu nah urusan sia tanya aing mah geus henteu tah geus bae alaikum anfusakum kurang kumaha Al-Qur'an ngeunaheun jasa amar ma'ruf nahi munkar teh lamun lalega sok luas teu lalega sempit tetep sempit datang ka boro-boro jang batur jang pamajikan hese mah ulah Al-Qur'an neng ieu kreditan geus sabaraha motor geus sapansang geus kalau hari nyokot deui nu Pak siang teu ngadengekeun ngaji. Nah, kuno. Teu kieu bae mah. Aya kakak mah kieu kulantaran sieun. Nah, bisi haju isuk page topae basana berat kakak ku percaya jasa ka Al-Qur'an jeung percaya jasa ka uraian Al-Qur'an dina kitab eta teh haram. Kakak mah deuk ngaberesan. Enggak. Tanggung jawab neng da tuh nya. Wah, gas. Gas tanya neng tanggung jawab kakak mah ulah dibawa-bawa tapi ai waktu milu mah kakak milu.
misalnya butuhan eta tanggung jawab wah pinter kodek aya neraka kula aya milu mamilu eta bahasa orang Cikupa kos gitu persis eta masyaallah nah ieu mah beneran ieu mah bener atuh geus ya tanggung jawab kula geus kula nu ngajalankeun tah warung geus aing mah henteu nya geus tapi tetap AHS mah bareng geus beres tah urang alhamdulillah teu bisa berarti urang nasihatkeun pamajikan aikum anfusakum ulah dordar urang nonton TV pamajikan nonton TV betoel nih nonton TV naon manfaatna acara runtuy yuk eta teh haram nu kos kitu teh kecuali berita-berita pengajian itu nu kos kitu segala film halah haram aja kabehan geus kos kitu ieu mah saritaan bae eta kadenge eta surahan cak kieu teh haram geus kakak bae dari itu ka kamar we kakak kula mah kula bae geus geus aing teh tanggung jawabnya aing pan geus nganasehatan si aya geus urang leupas tah berarti ulah jadi pareuman ku urang kurunya nonton di pareuman tek be ribut sia ujianana moal dibere nu hareup nonggengnya na kajen ngukumaha ge bari sia dibere knalpot bahaya sia make ayat ieu alaikum anfusakum aing bae atulah geus bae urang mah balik di masjid pamajikan jang geus ku urang ditegor urang atuh ka kamar nyetel nu leutik geus beres horenganan itu udah teger idah tadai tumpat deh orang nggak menang hidayah pan nyulusupan hidayah maka jero rahasia Allah sama orang sanajan ngaji babarengan kieu tah hidayah teh akan di luhur teh tah sinar Allah nyulusupkan ke hati masing-masing anu bakal disalamatkeun mah langsung sadar anu bakal moal disalamatkeun mah moal aing mah kang ngadengikeun doang anu ekstrim mah dah kiai ieu kos kitu moh henteu atuh masing-masing tah masing-masing tah saha nu deuk disalamatkeun ku Gusti saha nu henteu eta mah urusan Allah. Nah ayeuna urang balik ti masjid dan pemajikan nonton TV paling urang reunan atuh dialumun kenceng teuing pancen sok marah reunan atuh geus senyum bae urang geus ka kamar kieu bae lah aing mah boga pemajikan gitu terus bae urang leuleuy bae alaikum ampusaku urang heula ulah nonton TV orang terus keke pemajikan isinin sorangan gitu ieu mah tunda kumaha nitah pemajikanana ya urang aya teh naon emang eta naon eta mah ting aduh atuh ke akila ge nanyakeun gedean atuh saeutik ceuk cenah tuh atuh ngedek rumah nyaramna tuh moal bisa tuh kumaha ge urang-urang melu ulah peduli geus insyaallah ulah nyieun huru-hara di imam masing-masing ke salamet teh di akhirat nyana-nyana urang tapi urang negor diajak ngaji sian geus dinasehatan geus tapi sia kitu bae sabodo masing-masing urang teh saimah urang teh sakamar urang teh naon kitu ngaranna saatap tapi di akhirat engke masing-masing salakina mah salamet ka sorga pamajikanna mah atuh ka neraka sebab di dunia ditoel geus kredit haram ditoel geus bunga bank haram tapi tetep baik ditoel geus kita ulang nonton TV tapi terus baik atuh masing-masing baik jadi ulah nyieun huru-hara berarti dakwah boro-boro jang sa Indonesia cacak-cacak sa imah ge anak bae geus teu bisa alaikum anfusakum diri urang bae heulanan la yaturrukum man dalla idza tadaitum asal urang geus boga hidayah kuat moal goyang setik-etik aja gila cek sakaul al-murad nu dikarepkeun ku ayat la yaturrukum man dalla teh min ahlil kitab Yahudi Nasrani kajen teuing Yahudi kajen teuing Nasrani nyana terus-terusan dakwah terus-terusan nyieun permaksiatan lapangan maksiat dicieun ku nyana melalui birokrasi hotel dibangun nightclub dibangun remang-remang dibangun mulai tina urusan-urusan kos kitu urusan perjudian dibangun permabokan dibangun atuh nyana-nyana urang-urang moal kudu milu kanyana urang geus boga hidayah ahli kitab wa qila cek sakaul al muradu gairu
belum cek sakaolna nu dikarepkeun ku Imam bola idah tadatum teh lain ahli kitab. Saha jelema-jelema nu nyieun lapangan termasuk urang geus sarua bae. Artina sa Islam tapi nu ieu mah arahna ieu arah dakwah, nu ieu mah arahna permaksiatan. Eta ge sarua bae moal kudu ngacokeun ka diri urang. Moal kudu ngabimbangkeun ka diri urang. Nyana urang-urang asal urangna geus idah tadaitum. Mantap, ieu hidayah nu mahal mah hidayah anu mahal mah tah ieu teh loba kuari loba jasa Kristen asup Islam di Amerika ribuan asup Islam ti mimiti WTC dibom mengenal Islam lantaran di Amerika dengan sendirinya nyaritakeun tentang Osama tentang Islam dicaritakeun di itu di berbagai media baik cetak maupun elektronik tentang Islam keganasan Islam kepiawaian Islam. Ternyata orang Amerika loba anu teu nyaho tentang Islam ku gara-gara WTC dibom loba ribuan asup Islam ku gara-gara Irak invasi Irak dibom Irak terus dibombardir ku Amerika nurani orang Amerika langsung timbul kok pemerintahan orang kiamat ribuan asup Islam ketika kamari Libya dibombardir malah dek demo masyarakat Amerika gitu ke presiden ka Obama cuman ditahan dan tidak dipublikasikan. Tah teh Allah dek mere hidayah mah babari ternyata kuari dek aya nu nyieun masjid di tengah-tengah kota Amerika cuman can diizinan ku Obama. Akibat tahun ieu akibat satu tindakan anu di luar nurani biadab Allah mere hidayah. Jadi hidayah mah eta teh naon kitu ngaranna rahasia Allah. Oh kos maripat deui kos maripat teh sangat rahasia aya jelema nu dibere maripatna teh keur lempang aya jelema dibere maripat keur diuk aya jelema dibere maripat ku Gusti Allah nyurusup teh keur di masjid aya jelema dibere maripat teh keur di tengah-tengah kota nyana tafakur horeng di kota teh kos kieu loba awewe anu telanjang mantep amatnya tah lain jadi wali sarwana sia. Nah iya loba perjudian dan lain sebagainya nyana langsung diberi hidayah ku Gusti Allah mana nu bener ya teh langsung ingat karena keagungan Gusti langsung ingat karena keistimewaan Gusti orang masyarakat dan geus biadab di tengah-tengah kebiadaban manusia nyana mah diangkat jadi wali sangat rahasia ilmu marifat hidayah komo. Nah ini di Amerika ribuan jelema nu asup Islam di Inggris ribuan bahkan Raja Inggris adina Raja Inggris panglima Inggris asup Islam gua. Masya Allah lain letik-letik naon kitu ngaranna teh lain letik-letik sejarah tiba heula ge kos kitu bae kuari ge di tengah-tengah kebiadaban Amerika justru masyarakatna ribuan nu asup Islam kebiadaban Inggris masyarakatna loba nu asup Islam di tengah-tengah kota Inggris geus dijieun Islamic Center ku dua jelema hiji Ken Stephen nomor kedua Lady Di cuman dibunuh dengan cara kos gitu kuari dek aya deui nu nyieun Islamic Center di tengah-tengah kota Inggris seorang bintang film nu asup Islam tapi tetap masih kena dipersulitkan tapi kan suarana geus luar biasa berarti kan ieu rahasia Allah. Nah nu mantap asal geus dibere hidayah bae kiai di tengah-tengah kehidupan anu rusak tetep bae nya mah istiqomah atuh sia-sia aing bae aing mah ka masjid ka imah magahan ngaji ka masjid ka imah magahan ngaji geus sakitu acan aing mah tinggalin teu boga kendaraan urusan sia aing mah jeung Allah eueuh da aing geus sakitu bae engke bakal hurung sinaran teh di tengah-tengah poek aya sinar diudag ku jelema lamun poek mah cenah di dieu aya lampu cenah di dieu aya lampu mana ya lampuna pareum kunaon parena sekopi parem ku sekopi sia mah teu kaharti bae sih ku aing mata aing bolak-balik ge mun aing bolak ieu cenah di dieu aya lampu mana ieu pan poek amat parem kunaon ieu paremna ieu kunaon mobil diatut parem cenah di dieu aya lampu ka mana ieu eueuh ku ari mah atuh hurungkeun hese we minyakan emang kunaon kitu pondokna dibangun ku atut parem aing bolak-balik bae sih mah teu ngarti heran aing mah sakabung mah greget aing ka sia parem
atuh deuk kumaha ieu kerja sama anak nasehat kurang kumaha nasehatna sing hade pareum ku sekupi pareum ku Honda pareum ku pondok pareum ya Allah ya Rabbi nek naon atuh dipareuman celkeun ulah aya naon set Al-Qur'an hiji hadis ulama tuturkeun deuk aya anu nyumbang gitu berarti sieun dikumbangna 10 juta leutik teh euy jadi ngarep-ngarep nu gede tolol tong geus ngelentit dibere tah 20 juta leutik dibere 20 nganggeuskeun ku sekupi ces Pandeglang sapandeglang pareum Serang saserang pareum Tangerang satangerang pareum keur carita di Banten pareum kemudian Bogor di Bogor ku pilkada pareum Bandung ku pilkada Garut ku pilkada komo kiai di Garut maceng pikri dulur-dulur na kiai malulu nyana ge termasuk kiai mareuman pondok-pondok pasantren ku ari nu tadina aya santrian di Garut tadina 50 ku ari geus wassalam tinggal pondok bae 2 tingkat santrina eueuh nyanana geus teu ngaji wassalam pikri ini kumaha teh mareuman teh mareuman ulah kitu geus cing teger bae urang mah ngaharamkeun haram bae deuk nurut kajen teh aing mah jang diri aing bae waya ngomong aing mah ngomong bae sia deuk ngadengekeun los teu kajen sageus ngadengekeun deuk make deuk teu sabodo sia aing mah aing bae sesuai jeung aturan sia teu percaya dibuka ku aing kitabna tah eta teu akur pahamna leg-leg paham sia geus bae bakal sinaran itu mah gede amat hurungna itu mah obor mah penuh deukeut ka caangan nu jauh ka silalatuan eta obor nu mentek nu ngaji dari Tangkal Ambon mah silalatu tah mah la yadrukum man dalla idza tadaitum insyaallah naya keur carita li hadis Abi Salabata wallahu a'lam.